Kahartos teh gambaranana. Atawa aya nu nyeklan jika barudaknya ari kolot mah tapi da sok aya kolot ge nu heureuy nya tah aya berjamaah tah pas bagian ruku diceklan sok sia ari ruku mah can diceklan we itu beuki tinggalin tah nepi kakeun geus sujud kadua geus tinggalin 5 rukun ari saeta encan naon encan ruku da diceklan teh awakna sami eta oge batal teu beda we sapertikeun naon awakna diangkat tuluy dipengkolkeun dadana eta oge sami batal sabab tos berpaling ti arah kiblat. Ining baheula nya keur budak keur salat Allahu Akbar angkat we awakna teh tuluy dipengkolkeun batal eta teh ngan baheula mah dipengkolkeun teh sok mengkol deui nya padahal mah ku dipengkolkeun arahna utamana mah bagian naon dada nya nu kedah mayun ka kiblat eta teh batal sanajan mengkolna teh ku batur jiga diangkat atawa disigungnya kadupa kasigung dugi kakeun kieu keur salat teh kasigung tah nya ngagilir tah eta oge sami batalnya sabab tos teu madep ka kiblat. Kumaha lamun awakna bengkung lamun contohnya ari dada nama ka dieu nya ngan ari awakna ka dieu ai dada nama ka dieu majuna maka usahakeun dada sing lempeng sanajan awakna nyangeyeng kieu ya lamun ieu mah lamun aya nya bakating nu kudu madep ka kiblat teh naonana dadana sanajan beungeutna mah ka kaler ka kidul ceuk kasarna mah sanajan kieu nya Allahu Akbar bari nempo ka tukang jadi salatna eta teh ngan meureun sakabina-bina nya baheula mah ieu maneh mah batal salatna ngalieuk padahal mah ngalieuk mah teu naon teu batal dan nu batal mah lamun nu ngalieukna naon dada tos ta ieu ge wa ta'akhuru bi aksaro min salasati arkanin tawilatin ngan pedah ieu rukun anu tilu teh rukun anu paranjang tawihan deui cek tadinya aya rukun panjang aya rukun pondok aya rukun towil aya rukun qasir nya qasiroh tawilah gitu ta ieu nu dimaksud tingaleun ku tilu rukun tawa leuwih loba teh rukun anu panjang. Naon rukun nu panjang teh tah rukun nu panjang teh ruku sujud tah eta rukun nu panjangnya anapun iktidal jeung diuk antara dua sujud eta mah kaya teu diitung sabab rukunna rukun anu pondok. Tadi dia aya bahasa falayu adu minha al-i'tidalu wal julusu bainas sajdataini teu diitung i'tidal jeung diuk antara dua sujud mah naon sababna li annahuma qasironi sabab eta rukun nu dua mah diitungna rukun qasir rukun anu pendek rukun pamisahnya antara ruku jeung sujud teh pamisahna naon i'tidal antara sujud kahiji jeung sujud kadua teh pamisahna naon diuk antara dua sujud tanu eta mah teu diitung berarti lamun imam jeung makmum keur nangtung tuluy makmumna ruku berarti dihitung sabaraha hiji makmum i'tidal dihitung sabaraha hiji pan i'tidal mah ceuk tadi henteu dihitung da rukun pondok tuluy ayeuna sujud dihitung sabaraha dua diuk antara dua sujud dua nya dua keneh tuluy sujud kadua tilu tah lamun teh mah imam geus beres sujud dua nya berarti beres sujud dua teh bisa langsung nangtung deui mun bagian nangtung bisa langsung tahiyat mun bagian tahiyat imam cengkatina sujud kadua sedengkeun posisi si makmum masih keneh nangtung
sanajan udzur cek tadi ge udzur nama naharek nyeri cangkeng atawa dicekelan batur salat dina naon hareupeun tihang nah aya nu nalian awakna teh kana tihang pan teu bisa ruku nya tah sanajan kitu ari tingaleuna 3 rukun bari nu paranjang mah tetep batal. Ieu teh gambaran ieu teh contoh ieu teh moal kabayang ku urang mah sabab henteu terjadi di urang masa pertos kitu teh nu nalian moal aya keur berjamaah ngadak-ngadak nyeri cangkeng teu bisa ruku eta oge jarang aya da urang mah geuning ari kira-kira cangkeng nyeri mah moal berjamaahnya tah jadi kapiheulaan ku eta mantak moal terjadi secara logika secara adat anu terjadi di urang titik eta masalah tingaleun berarti mafhum teh hukum anu bisa dipahami lamun tingaleuna kakara 2 rukun mah masih keneh sah alias bisa disusul dengan syarat urangna uzur contoh imam makmum imam iya atunya ieu makmum imam ruku Allahu akbar ieu nyeri cangkeng teu bisa rukunya imam itidal sami Allahu liman hamidah masih kena nyeri imam sujud Allahu akbar ieu masih kena nyeri imam diuk antara 2 sujud nah ujug-ujug cager ieu nyeri cangkeng teh susul ruku itidal sujudnya sanepina nyusul imam lamun teh mah aya uzur tinggalna teh gambaran cangkengna nyeri lamun dirukukeun teh lamun tinggalna ngan sakadar 2 rukun nya ari geus 3 rukun mah urang mah jigana lamun tinggalin kitu kajeun teuing dibatalkeun nya da teu apal teh nya jeung deui cek tadi ge lamun kira-kira cangkeng nyeri mah di imamnya salatna sorangan kudu teh berjamaah aduh nyeri cangkeng padahal mah ruku kuat sujud kuatnya keun eta mah ada pilihan titik 2 wasaniha ayya'lama binti qolati imamihi pikeun si makmum nalika berjamaah kedah terang kana pundah pindahna gerakan si imam si makmum kedah terang kana pundah pindah gerakan si imam ruku makmum kedah terang imam i'tidal makmum kedah terang imam sujud makmum kedah terang supaya naon liyatamakana min mutabaatihi supaya ieu si makmum teh sampurna dina nuturkeun imam henteu tingaleun